Pak Jujun atuh bau peuteuy gampang, mun teu meh teu bau peuteuy dahar jengkol buru. Dahar peuteuy. Beres saya merokok, merokok saya. Saya ini perokok berat dulu 4 bungkus, sekarang udah berkurang cenderung tidak. Tapi bukan berarti fanatik tidak merokok. Dulu saya tuh pembela tukang rokok. Karena orang ngajak hujah dengan saya bab rokok nggak bisa kalah saya. Istri saya tuh ada orang, ayah, ada yang ngomong, ayah, Bapak Jujun merokok mulu nanti mati. Saya bawa korek, saya bilang, kalau mati tinggal saya nyalain lagi. Istri saya kalau buka puasa kan rokok, ayah masya Allah, coba ganti, coba rokoknya sama kurma. Udah dicoba nggak nyala. Ada yang protes, Pak Jujun nggak baca tuh, merokok membunuhmu, kan membunuhmu bukan membunuhku deh. Yang merokok mah penyakitnya paru-paru, yang enggak apalagi rupa-rupa penyakit. Berapa bungkus sehari Pak Jun? 4 bungkus. Kalau dikumpulin ke 3 tahun, 2 tahun minimal sudah kebangun rumah, beres dibangun kebakar, mending bakarin dari sekarang. Teleh aing ngomong. Sakareta jeung nu teu udud, uing udud. Kata yang di depan yang nggak merokok, Pak, sehari berapa bungkus? 4, saya bilang. 4 bungkus, masya Allah. Kalau bapak ditabungin itu duitnya nggak merokok, sudah kebeli mobil, Pak. Aing beuki ngahajakeun udud. Terus saya tanya, bapak sudah punya mobil? Belum, saya 6, Pak. Ya bau udud mobilnya genep, teu udud teu boga mobil. Ya. Ulah eureun ngaji. Nya rek naon sih tadi dia teu ngaji. Ngadahdir we dah daro yahdiro. Dah diro tawadih daron bener mah dah dah diru dah diran. Nah, luar biasa. Ini hebat mama ini. Wajib sholat berjamaah awal waktu di masjid. Berjamaah awal waktu di masjid. Tah matak pasantren keun geus teh. Waktu sholat ngajedog na motor. Sholat berjamaah di masjid awal waktu. Tak palingan loba awal loba aki-aki di masjid teh. Dan ngorana mah tara ka masjid teh biasa di pasantren. Anak saya subhanallah beda loyogna teh haur koneng teh haur kuning teh. Subhanallah Kang tahadus bini mah. Teh kudu didengkeun salat subuh ge. Alhamdulillah ngoreja. Salat alhamdulillah. Eta santri teh. Insyaallah santri haur kuning teh. Kitu. Saya di Al Johari telat salat sarokaat dipisahkan. Masbok dipisahkan ku saya. Dilelepkeun ku aing kana balong. Kenapa sebabnya? Tepat waktu. 5 menit sebelum waktu, sebelum qomat sudah harus duduk di masjid. Begitu Allahu Akbar, Allahu Akbar, sudah siap. Begitu hayya 'alas shalah, santri Al Johari sudah berdiri. Pak, kan belum sampai selesai azannya. Anda jawab sholat dengan semangat. Karena orang munafik, idza qamu ila shalah qamu kusala. Kalau kamu tidak mau jadi orang munafik, hayya 'alas shalah, kata yang azan. Ki ayo kita sholat, geus nangtung santri kabeh siap. Ketika qomat, qad qomatis shalah, bahasana qad qoma. Kalau qad masuk ke fi'il madi apa? Geus teu kudu didongengkeun. Jadi kudu siap atuh. Qad qomatis shalah ngajedog keneh nyarane. Qad qomatis shalah teh geus kieu atuh santri teh qad qomatis shalah teh. Itu pedang itu siapa? Itu mama kiai yang menyuruh. Awal waktu, tepat waktu berjamaah di masjid. Anakku, saya kasih tahu ya, masjid sekarang tuh gede banyak tapi karosong. Nu asup teh akeke rek malalodar. Adan subuh aki-aki ya ala sholat. Ya ala sholat. Maca sholawat bari nyararane. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli ala. Eta teh Ki Omot jeung Ki Ocin. Silih samper subuh teh mot buru urang ka masjid bisi kaburu beurang. Komat cin, Ki Ocin komatna bari mana-mana sarung lempang ti hareup ka tukang ti hareup ti tukang hareup. Allahu akbar, Allahu akbar. Porosot asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar rasul. Porosot ina sarung teh leueur-leueur teuing hayya 'alas shalah. Kalau tidak ada santri haur kuning, lalu siapa imam masjid? Lalu siapa pemakmur masjid? Makanya kiai, mama kiai almarhum, amanatnya apa? Heh, kudu sholat berjamaah di masjid tepat waktu. Ulah tapi kayak nu protes kapan nu curhat aki-aki yang jujur. Kumaha atuh nya ieu masjid teh? Aki nu adan, aki nu komat, aki nu imam, aki nu amin. Gak ada temen ki, teu sapotong-potong acan jelema ka masjid. Kumaha carana jang jujun biar masjid penuh? Ari aki adana jam sabaraha? 4:30 subuhnya salah atuh ceng teh. Lamun hayang pinuh masjid adana pindah jam 9 isuk-isuk. Jang jujun mah jiga nu gelo atuh aki dicarekan. Heuh alus mah aki dicarekan ke ku aki balikeun ka nu nyarekan kitu-kitu. Cakakak si aki seuri. Bener dia ikut saya azan jam 9 pagi. Dan bener sesuai dugaan saya penuh masjid Pak Camat, ti mimiti camat tapi ka hansip daratang kabeh. Ngan kabeh nyarekan ka si aki, semua marah ke si kakek. Ki, gelo sugan. Ada naon jam 9 ki? Pika sebeleun ngagenyeleungkeun we sugan gelo aki teh. Si aki tenang we. Malik si aki nu gelo aing apa saria. Kunaon ari aing adan subuh sia teu daratang. Giliran aing adan jam 9 sia daratang rek naon sia ka dieu? Dasar garelo sia. Yuk. Bagus ya. Allah bisa karena biasa, Allah biasa karena dipaksa. Kalau santri sudah dibiasakan awal waktu tepat waktu akan alergi ketika sholat diakhirkan. Ini yang lebih hebat lagi nih, Masya Allah, ini Allah aki kiai luar biasa. Hate ulah nyantel ka dunya, tapi kudu nyantel ka akhirat. Jadi mun kitu teu butuh dunya lain, zuhud teh lain teu perlu dunya. Wazhad wa faqdu ala qati qalbik bil mali la faqdun lahu taku aqal. Jadi ulah cumantel kan bahasa nage. Jangan terkelin teu meunang boga dunya, tong cumantel kana dunya. Sabab naon? Sebab di hatimu tidak boleh ada dunia. Tidak boleh ada siapa-siapa. Jangankan dunia, kamu pun harus keluar dari hati kamu. Yang harus ada di hatimu hanya satu, Allah. Alas, ya, hubungan aja muharam ya. Ada aja diakhirkan ku uing ya. Non urusanana jujur ningali jam eceu riweuh. Ya kan jam saya. Ya mata saya. Ningali saya. Mas Buloh. Masalah buat lo. Terus terus. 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 Naon ku sabab naon sababna jujur ningali tadi ibu riweuh. Sieun eureun teh eta teh goreng sangka sia teh hirup teh. San rek eureun hayang ningali we jam sabaraha. Capek moal ya, capek moal diteruskeun. Saha nu capek? Kajian jujun capek. Karunya teh ka jujun. Cenah sia teh pencinta ulama. Tapi ajengan pae ge kajeun aja teh. Doakan para kiai panjang umur. Nanti ngomong dengan kesepuhan, limus tuh tinggal satu. Limus tuh 5 ulama salopa. Tinggal mama kiai yang satu masih ada, doakan panjang umur, amin. Subhanallah, matak ziarah di kiai. Subhanallah, kiai meninggal dunia susah gantinya, anakku. Sarjana modar loba gantina. Saya ulangi lagi ya. Kiai meninggal dunia. kiai wafat susah gantinya. Sarjana modar loba gantina. Cicing sarjana tong baralaga mata ku aing mah disebutna sarjana modar. Maksudnya betapa kiai itu susah lahir orang-orang jadi kiai. Sarjana itu mati satu tumbuh 1000. Saya ini dosen, setiap tahun wisuda sarjana baru ribuan, tapi kiai wafat satu tapi kaena eueuh gantina. Siga maneh mata karunya kajujun henteu. Da memang ayeuna mah ajengan maot teh saredih jelema teh. Padahal dalilna teh malam yahzan li mautil alim fahuwa munafiq. Fahuwa munafiqun. Kalau orang tidak sedih jika ulama meninggal dunia, maka munafik dia itu. Ulama wafat teu boga rasa sedih-sedih acan, sia teh munafik. Ai si boy modar siapa ceurik. Si boy paeh ceurik. Tuh tukang lajo sinetron masih nyaho. Si boy Ustad Kemet sia meresep. Si boy maut kadu teu rame. Si boy itu aslinya ada. Itu dimatikan di sinetron itu karena sudah punya istri, dilarang main lagi di film itu sama istrinya karena ada mantan ke pacarnya, takut balik lagi. Pak Jujun gening mani apa? Sok lalajo aja. Wih, ira waktu aing lalajo. Saya ini ditelepon sama produser, suruh gantikan si boy. Cuman saya nolak. Masa saya harus ganti nama jadi Boy Junaedi gitu?